Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping Kabaraya channel YouTube Berin Vlog Kabaraya Sunda Sadayana. Di kesempatan ieu abdi bade ngadongeng carita asal usulna hayam pelung ya, hayam pelung nu aya di Cianjur. Mangga dikupingkeun dongengna. Lamun seug urang parang nyucruk lembur sabak kota nu aya di tatar Sunda, tinangtu baris manggihan hiji daerah anu endah. Uplak-aplak pasawahanana, curcor herang caina. Ngemploh hejo padatarana, ting parentul pagununganana. Gunung gede tuturusna jadi wates pangkulona. Jaladri anu asri nungtung lembur pakidulan, kabeh wetana kasipat kuwalungan nu kamasur Citarum katelahna. Citarum kebat ngaler brasna kacirata, tapel wates Purwakarta, tatangga saampar samak tatar Cianjur. Kacaturkeun di hiji wewengkon anu kawentar kental ku agamana, beunghar ku budayana, matak teu jadi heran upama eta tempat teh nepi kakiwari dijarujuk ku jalma-jalma boh nu nyarucruk bagbagan agama, boh nu nalungtik ngeunaan kabudayaan Sunda. Nyoreang alam katukang mangsa abad ke-18, urang ngalangkang salah sahiji pasantren parenahna di lembur Buni Kasih Warung Kondang Cianjur. Eta pasantren teh disepuhan ku kersana Mama Jarkasih. Dina hiji poe bada jumahan, Mama Jarkasih cumarita kapara santrina. Leuleuy ancat titih rintih perbawa sepuh anu jembar ku katiasa pokna. Assalamualaikum. Para santri ngawalon. Waalaikumsalam. Mama Jarkasih neraskeun cariosanana. Para santri nu dipiasih ku Gusti, puputon ieu wewengkon. Mama muji syukur kayang agung ka Allah Subhanahu wa taala, geuning jaba ti hidep anu tetep reng geunek di ieu patempatan. Alhamdulillah, tambah poe teh tambah dulur. Para santri ngawalon deui. Leres pisan Mama, nu masantren teh tambih seueur utamina ti luar pilemburan. Hiji santri hiji nyambung catur. Namung Mama, aya perkawis nu kedah diemutan ku urang. Mama Jarkasih tumaros. Perkara naon? Peryogi ngalegaan kobong kanggo kaperyogian sadidinten. Eta ge janten perkawis urang, walon eta santri. Mama Jarkasih ngagedean hate. Bener pisan, ngan tong dipake hariwang. Sing percaya tur yakin ka Gusti Allah, anu baris maparin pijalanen ka urang. Engke peuting Mama meredih ka hidep sarerea, ngayakeun tawasulan. Sedengkeun Mama rek nyepen neruskeun hanca anu katunda. Para santri ragem ngamanggakeun pangajak Mama Jarkasih. Insya Allah pangersa. Syukur riungan urang cukupkeun heula nepi ka dieu. Assalamualaikum. Saur Mama Jarkasih. Para santri ngawalon saur manuk. Waalaikumsalam. Peuting harita, para santri ngayakeun tawasulan, sedengkeun Mama Jarkasih nyepen di hiji kamar khusus. Sabada netepan, Mama Jarkasih rep sidakep sinuku tunggal munajat husu ka Allah Subhanahu wa taala. Reangna para santri nu tawasulan di rohangan kobong teu ngajadikeun bat kanu nuju nyepen. Ongkoh rohangan kobongna oge kawilang anggang. Sorah cicir rejeng jangkrik nembus kamar anu jempring. Kira-kira wanci kasubuhkeunana. Di kamar penyepen aya sora kan katingal anu ditunjukkeun ka Mama Jarkasih pokna.
Assalamualaikum. Mamajar kasih ngarenjag ngaraos riwas, tapi kituna teh ukur sajongjonan da pangacianana kaburu kumpul deui. Bok nangawaler. Subhanallah waalaikumsalam. Eta soratan katingal teh kapireng deui. Anaking jar kasih. Alatan amal ibadah anjin anu meh sampurna. Nyatana sok daek nulung kanu butuh, nalang kanu susah, sok nganter kanu keeng. Nyaangan kanu poekeun. Kukituna aya widi ti Ilahi, buah amal kersa Allah. Tuh diwetaneun ieu tempat, handapeun tangkal kananga geura teang ku hidep. Aya tutungkusan keur urang Cianjur mangrupa hiji barang. Mudah-mudahan eta barang teh gede mangpaatna keur anjeun tur bararea. Assalamualaikum, saur eta sora. Waalaikumsalam, walar mama jar kasih. Anjeuna nyebat asma Allah bari ngusapkeun dua dampal pananganna kana rarai. Alhamdulillahirabbil alamin. Rebun-rebun kenceling mama jar kasih muru ka tempat sakumaha pituduh tadi wengi. Ari jog anjong kahandapeun tangkal kananga aya sora ciak-ciakan. Sabada di tengah-tengah mana horeng anu ciak-ciakan teh anak hayam. Eta anak hayam kumama jar kasih dirawu bari disidik-sidik teras bae dicandak kabumina. Paso sore mama jar kasih di pesantrena ngayakeun gempungan. Sakur pependakanna tadi wengi diguar. Para santri daria ngabarandungan, malah diantarana aya anu nyarita bangun nu helokeun naker. Pokna teh, Masya Allah, rupina Gusti Allah tos mercantenkeun ka mama ogih ka urang sadayana. Santri nu hiji deui milu nyarita, leres pisan mama, rupina mercantenkeun ku wujud siloka purakeun urang sadaya. Mama jar kasih neraskeun deui cariyosanana. Alhamdulillah nyakitu pisan. Kari urang sing hade rumawatna kana eta ingon-ingon itung-itung ibadah. Dasarua hakikatna mah tunggal diciptakeun ku Gusti Allah. Pan saur katerangana oge sing saha manusia anu haat ka pangeusi dunya, hartina eta manusia geus mampu ngawujudkeun rasa syukurna kanu nyiptakeunana. Saur mama ajengan. Amin, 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 ucap para santri. Singkat cerita, poe kalindih ku bulan, bulan kasilih ku taun, anak hayam kagungan mama jar kasih nukawit kenging mendak tina pituduh wujud ilapat, kiwari eta anak hayam teh ges jaluk jug jangkung. Bisa disebut hayam anu kacida bongsorna, beda jeng hayam kampung umumna anu laleutik tur parendek. Buluna anu asalna hideung kiwari ges barijil bulu beureum sedengkeun jawerna gede, ngarang kadak lir ramo nangtung dina sirah. Gagah pisan pokona katempona. Lamun tangtung jeung dangong hayam siga kitu, geus moal salah deui eta teh hayam jagona. Dina hiji poe, wanci janari bareng jeung nu adan subuh, eta sora ngeleuwung panjang kawas anu milu adan. Eta sora kumama jar kasih disampeurkeun. Mana horeng sora hayam jago tea. Pabeberang eta hayam jago anu sora kongkorongokna ngaleuwung jadi catur para santri. Dewudu eta hayam jago teh jadi tongtonan balarea babakuna mah lantaran ngarasa penasaran. Tiwangkit harita kulantaran eta hayam teh kongkorongokna ngaleuwung nyadi ngaranan hayam pelung. Demi manjangkeun katurunan eta hayam, kumama jar kasih dikawinkeun ka hayam kampung bikangna. Tug nepi ka kiwari, turunan si pelung jadi kareueus urang Cianjur, malah geus dipikasuka ku balalarea.
Kiwari nitih wanci si pelung ngaharewos pokna teh tong kajongjonan. Nah kitu nya dongeng asal usul hayam pelung nu asalna ti Cianjur. Leres henteuna ieu dongeng, mudah-mudahan aya hikmah nu tiasa kurang sarerea dicandak. Kirang langkungna nyungkeun dihapunten, hatur nuhun atos mampir ka channel YouTube Brainprog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.